geus karariung ieu teh. Waduh. Punten. Wilujeng sumping punten punten ah punten. Aduh damang jang ieu jang ustad teh. Suhun ki duh damang ki mujihna jang duh kabeneran pisan aki teh boga kere lalai teh jang ujang jang teh. Ya i. Nah, teh panitia teh. Panitia rangkepan. Oh, yen panitia aki-aki aing aduh ampun teuing. Aduh, ampun teuing aing. Oh, kebeneran jang aki teh ngangen walu. Ngan atah keneh wayahna we lagi ujang. Nya aku lantaran ieu teh aki teh rusuh ieu teh masak di teh tadi teh. Heuh nini maneh anu masak teh nya kitu teh. Da bek bakat nyingku kurang uyah di singsiringan. Duh ampun. Kadang-kadang aing balik nu hajat muntaber euy. Duh ampun teh. Atuh ieu teh maksudna jang ieu teh kumaha ieu teh? Ni maksudna teh kumaha ieu teh? Abdi teh gaduh cacarekanan. Heueuh kumaha? Ai kapungkur teh budak gering kitu tah ayeuna meureunnan bade disunatan upami salamet teh disunatan maksudna hoyong dipang dakwahkeun ku ama. Ku ama. Mama akang. Mama akang. Aduh, sasarina mah nyebut mama akang kadang mama akang ka teh. Syukur teh teu nanaon sugan jeung sugan ieu oge. Luyu jeung katerangan ngan da nya kitu teh i. Kumaha teh? Oh, pan urang mah manusia pan teu cicing dina hiji martabat. Leres makan. Teu cicing dina sifat langgeng tetep we manusia mah kabeh oge nyaeta kakeunaan ku Allah gingsir. Sungguh tenan. Naon sababna? Eueuh sugan jelema anu bener sapapanjangna eueuh. Bener wungkul terus eueuh jelema mah. Naon sababna? Pan ieu teh di dunya, dunya teh dua papasangan lin. Muhun. Nyaeta kulon wetan kidul kaler beurang peuting halodong hiji poek caang salah bener awewe lalaki tek-tek bengek teh ku hanteu. Jadi urang teh manusia oge henteu bener sapapanjangna jeung henteu salah sapapanjang panjangna. Atuh urang ngawitan wae nya in. I urang eta ngawitan teh urang ngangge salam ka agamian heula pan urang teh rumasa agama Islam lin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah geuning sararea ngajawabna babarengan rampak sekar rancage digawena ieu teh nawiskeun micinta kana agama urang agama agama Islam nyaeta Islam nurunkeun oh Gusti Allah nyaeta nurunkeun agama keur urang sararea nyaeta Islam nyaeta kahijina urang pikeun bersatu antara kesatuan jeung persatuan ngahiji hirup babarengan ngabdikeun diri ka Nu Maha Asih nyebakeun raga ka Nu Maha Kawasa sabab naon urang mah kabeh oge manusia teh nyaeta teu ngagaduh-gaduh ukur gagaduhan saliring-liring dumadi sarengkak jeung saparipolah manusia hirup di alam dunya tetep gagaduhan lain gaduhnyaan lumawi di dieu urang sadayana ulah uma umaing jeung uma umaku matak sadayana oge ieu teh kagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah atuh ku hal eta nyaeta dina dinten ieu sim kuring miwah pun dulur Jang Ewon dongkapna ka Sukabumi ka bumina Jang Jai dina raraga nyepitan putrana sabab ieu nyepitran teh tilu alternatif. Aduh, ampun jeng. Parantos uninga sadayana anu tilu ieu. Acan sae bade diuningakeun ku pir bados. Nyaeta hiji nyepitan teh nyaeta kangge kasehatan. Kadua nyepitan eta teh adat. Katilu nyepitan eta teh sunah sunah rasul. Matak dina lebah dieu boga budak lamun lalaki perlu dikeureut mamasna. Sabab ieu teh nganung harti dikeureut mamasna teh nyaeta murang lain dibuntungan kabeh lain. Atuh dibuntungan kabeh mah rugi urang nya. Rugi meureun. Eueuh pibekeleun geus gede. Dah kuhal eta. Jadi ieu kikicupna murang kalih teh dikeureut. Dikeureut. Ya nu manyun teh nu manyun nu seukeut. Dikeureut atuh kahiji urang teh keur kasehatan teh anu tadi teh kadua adat katilu sunah rasul nyaeta ngeureut rereged-rereged model sirik, pidik, jail, kaniaya, iren, panastren, dudupak, rurumpak, ngupat, simuat, ujug, takabur jeung sajabana ti eta. Nya atuh urang ayeuna sadayana ku ayeuna riung mungpulung ieu geuning anu ti tebihna sumping, anu ti anggangna datang, anu caket ge pada kapureut ku hoyong ku palaina uninga nyaeta nyepitan putrana Jangjai. Tah ayeuna urang nyobi-nyobi da sagala rupi oge kedah ngangge judul ning jaman kiwari mah nya. Kedah ngangge judul nyaeta judulna ayeuna teh judul nikmat gede jeung nikmat leutik. Kaduana urang sakalian we judulkeun nyaeta judulna jurig. Waduh. Waduh. Ai sim kuring mah ku jurig teh lain sieun. Tapi era. Teuing boga hutang urang naik teh ka jurig teh. Jurig diajukan we. Heeh, nya kitu teh atuh da euy. Tah ayeuna nyobi-nyobi nikmat teh kieu. Sabagian jelema, oh, sabagian jelema atawa rata-rata jelema kabeh nyaeta migawe kana parintahan pangeran ngajauhan cegahanana anu sok diheulakeun teh syukuran. Ai syukuran nyaeta lain nganung harti kudu urang teh nanggap wayang lain. Nanggap reog, dog-dog reog, calung jeung sajabana eta mah sabagian tina syukuran. Pajarkeun teh syukuran teh numpeng padahal lain eta mah sabagian tina syukuran. Naon sababna? Sabab leungeun lain awak tapi leungeun sabagian tina awak. Tina awak. Numawi nanggap wayang oge lain syukuran tapi eta mah hiburan. Hiburan. Pek bae hiburan. Asal anu ulah dilarang ku agama jeung dari agama jadi urang teh pagawean teh ulah mengpar gitu. Sabab ari agama teh keur sararea. Agama keur tukang seni abeh bener dina senina. Agama keur nu dagang abeh bener dagangna. Agama nyaeta keur tukang tani abeh bener tanina. Agama keur pamimpin lamun daek teh mamimpin rakyat abeh bener jadi pamimpinna. Agama keur rakyat abeh bener jadi masyarakatna. Jadi masyarakatna. Agama keur pamimpin abeh bener jadi pamimpinna kitu lin tadi teh. Agama keur karyawan abeh bener jadi karyawanna. Nyaeta hartina agama teh anti riweuh tara kacau. Matak setiap-tiap agama datang urang teh kakacauan kudu lolos, kajahatan kudu musna, korupsi kudu dibasmi. Numawi di dieu pentingna beragama teh ulah nepi ka itu masjid anu aya di dieu pinuh ku kebul. Itu masjid nu aya di dieu ulah pinuh ku poek. Anu mawi geura lalumpatan ka masjid urang sararea paheula-heula dina waktuna ibadah ka pangeran. Sabab ulah nyieun rupa-rupa alasan pikeun mundur tina pengabdian ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabab loba teh euy. Aya kumaha? Kitu won. Mohon. Eta i dengekeun ieu mah kanu hajat teh dek mah. Nya mah Kang. Nyebut euy teh. Jadi loba jelema anu nyieun rupa-rupa alasan pikeun mundur tina pengabdian ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohna bae hiji awewe dititah salat ku salakina, nyi geura salat. Ai jawabna teh kitu cek awewe. Nyeta Kang abdi mah teu daek salat teh da puguh itu loba uruseun, loba seuseuheun pakaian, loba kumaheun wadah, loba uruseun anak. Tah ieu jelema teh nyaeta nyieun rupa-rupa alasan supaya mundur manehna teh tina pengabdian ka Allah Subhanahu wa taala. Padahal kurang kumaha lin? Ayeuna cenah manehna riweuh rumah wadah. Ari diintip-intip geura. Datang tukang kredit geus nganyuk di lantang. Eta geus nama piriweuheun pan? Ieu ye dijieun-jieunna teh. Ayeuna cenah urang riweuh ngumah pakaian atawa nyeusehan, init mah ka toko geus meuli deui baju. Init ka tukang kaput geus ngaput deui baju. Tuh nyen rupa-rupa lesana teh nya. Ayeuna urang cenah riweuh ngurus anak. Anak dipikir dibulak-balik, tengah peuting gara geus uha ehe deui ka salaki. Oh, demi Allah aing mah. Oh, meureun ku jai ge karasa urang nya. Kadang-kadang inung suku dipake kode gini nya. Aduh, da kulantaran ti beurang na pasea arek ngomong era urang nya kapaksa inung suku dijieun kode. Da kitu. Jadi di dieu urang sararea teh ulah nyieun rupa-rupa alasan. Matak hayu di mana kurunyung sora adan geus waktuna nyaeta ngajak ka urang sararea pikeun ngabdikeun diri keur masih ngalaksanakeun ibadah salat teh breng sararea. Keur macul lesotkeun paculna geuwat mandi. Keur nabeuh atuh geuwat eureun nabeuhna init ka masjid. Cenah ayeuna tah mode nyeta tah kieu nya ieu. Pangna loba ajengan anu sok ngaharamkeun atawa ti bagian naon pihak agama naon anu nyekel heuh agama ti pihak agama kitu nya. Heuh da urang ge pan beragama sarua. Loba nu ngaharamkeun kana seni da ieu teh kasalahan senina bongana. Kadang-kadang ayeuna mah ngawayang ngeusan jam 5. Kadang-kadang ngeusan setengah genep. Tapi kapahok-hok jeung adan padahal nu adan mah eta mah geus waktuna nyaeta ngabejaan. Nepi we ka paterang-terang antara seni jeung anu sok adan. Bentrok tah dina lebah dieu ieu teh bahaya pisan. Nu matak ayeuna mah dina ngawayang cukup ngeusan teh 3:30. Lamun cenah can tamat jam 4. Perlu pisan teh urang. Sangeusna ngawayang teh pan dalang teh sararea pantes ninya turun ti panggung der wudu. Diiring ku panayagan heug sarolat di masjid. Kudu kudu teh bejakeun ka Asep Sunandar. Kudu daek salat kitu. Salat salat berjamaah. Pek dalang cenah jadi imam. Kudu teh. Oh, ulah waka ngarepkeun ganjaran urang mah. Anu penting kewajiban heula sebab eta mah ganjaran mah hak. Saacana hak datang meureun urang teh wajib heula anu kudu dipiga. Kudu dipigawe. Tah. Ayeuna urang wangsu deui kana pokok. Nanging hapunten ieu teh teh nyabit-nyabit bahasa tina Quran margi sim kuring mah profesina beda. Sabab kahiji kitu kaduana baheulana we dewek mah meureun baong. Heeh. Da kitu anu mawi dina resan dieu ka sadayana dulur-dulur anu kumpul di dieu margi bilih lepat nyaritakeunana margi urang mah letah Sunda. Urang ku Sunda bae margi moal saha deui anu bakal bisa ngaraketkeun kana rasa na manusa lintang ti basana. Moal saha deui anu bakal apal kana basana lintang ti bangsana. Margi dina ilmu katerangan tina Quran mah bilih lepat nyaritakeunana margi ilmu dina Quran teh aya ilmu tajwid. Sapertosna ikhfa, idhar, mahraj, iqlab. Sapertosna dina idgham mutaka naon mutamasilen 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 kitu. Oh da poho deui dek mah didenge henteu tadina. Dina idgham mutaqariben tah aya, dina idgham mutajanisen, dina idgham bilaguna aya rupa-rupa cece jeung saterusna jeung saterusna. Salah we saeutik pan urang diseungseurikeun era lin. Nu matak ayeuna mah urang ku basa Sunda wa wae. Sateuacanna hapunten pilih aya kalepat lain bilih deui tangtos dina kalepatanana da puguh tadi ge urang mah salaku manusa atuh lepatna bae eta mah tina kakaliruan pribados salaku manusa anu teu cicing dina hiji martabat teh atuh benerna bae tina agama eta mah urang ngawitan nyaeta ayeuna urang nyobi-nyobi ngabahas nikmat leutik jeung nikmat gede teh. Parantos aruninga sadayana sepuh anom jeung istri. Teu acan, teu acan uninga. Karena eta nikmat gede nikmat leutik. Nah, di dieu kaciri bohongna ibadah mararaneh teh. Bohong lamun kitu mah. Sabab naon dina katerangan ditetelakeun awaludini ma'rifatullahi ta'ala. Awal-awalna manusia rek ibadah ka pangeran kudu apal heula. Jadi apal tek Allah tek kana naonana urang teh nyaeta hiji kana kudratna, dua kana iradatna, tilu kana awasna, kana dengena, kana elmuna, kana nikmat gede nikmat leutik urang teh kudu geus apal. Nu mawi di dieu urang sadayana kedah uninga supaya eta nikmat gede nikmat leutik karasa ku sadayana nyaeta abeh disyukurkeunana nya. Ieu nikmat leutik teh saleresna mah urang contohan heula nya. Nikmat leutik teh ngeunah dahar, ngeunah nginum, ngeunah nyanang, ngeunah nyaning, ngeunah nyanung. Iya kana nyanung we, kana nyanung ieu. Tah eta mah nikmat leutik teh mah urang seperti ayeuna nya meuli sawah, meuli kebon, meuli mobil, meuli video, meuli kaset, eta mah nikmat leutik. Nikmat leutik eta mah demi Allah. Nikmat leutik, nikmat cetek teh mah. Ah, nikmat nyatana mah gerapek. Ayeuna contona nya tip atawa jeung kaset, video anu aya di imah urang apa eta mah ah sanewara keneh sebenarnya mah. Gerapek. Nikmat leutik teh mah nya meuli video meuli, tapi aya sebenarnya mah anu asli na teh kaset teh. Aya. Geranya urang papai nyaeta urang kudag kana nikmat gede teh ya. Tadi kusim kuring dicaritakeun nikmat leutik teh meuli sawahnya, meuli dipan, meuli kasur keur sare apa nya. Tah sarena mah pan teu meuli. Sapatu sanajan hargana 200.000 pan aya, tapi suku mah eueuh jualan. Kumaha mahana suku nepi ka eta eueuh jualan suku teh. Tah ayeuna panon barang leutik eta panon leutik lamun dicokel gerpek panon da leutik atuh. Mohon. Leutik entong saruakeun jeung panon muning lah leutik gede naon saruakeun jeung gelas. Gede keneh gelas. Mawi di dieu kade cing hati-hati. Tuh. Urang wangsulan deui supados karaos supados karasa nikmat leutik teh nyaeta ngeunah dahar, ngeunah nginum, ngeunah nyanang, ngeunah nyaning, ngeunah nyanung, ngeunah meuli sawah, meuli kebon, meuli mobil, meuli video, meuli kaset, eta nikmat leutik. Ayeuna nikmat gede nyaeta nikmat gede teh anu aya di awak sorangan geura mangga geura baca. Margi saur sepuh kapungkur ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang, nu caket geura raketan, nu deukeut geura deuheusan. Moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak, aya naon jeung aya saha dina wujud urang geura prak geura panggihan. Cirina satangtung diri. Margi di dieu tadi diuningakeun nikmat leutik teh nu dipeser teh nu dipikapalai nu aya di ieu dunya. Tapi geuning lamun dibaca mah kana awak sorangan anu pinuh ku kaahengan-kaahengan sapertosna bae ayeuna dina panon aya awas, dina ceuli aya denge, dina irung aya ambeu, tah ieu teh nikmat gede. Naon pangna disebat nikmat gede kumargi eta mah teu aya jualan. Teu aya pasaranana teh mah nya. Kumaha mahana teu aya jualan. Tadi dieu ngange perantawisan welas asih pangeran. Eta nikmat gede parantos abus ngabaju miraga sukma ka urang sadayana. Jadi urang teh sadayana kantun rumah rumasa. Rumasa. Bongan da kara karasa. Karasa. Karaos ku sadayana aya awas dina panon. Kantenan. Percanten dina panon aya rekaman teu? Teu acan. Palai karaos. Kantenan. Dina soca saderek teh aya rekaman, aya kaset. Jadi eta mah kaset nu di bumi mah eta mah bobodohan, da kaset aslina mah aya dina wujud urang. Contona bae ayeuna mangga ku saderek nyai. Raoskeun ayeuna Sukabumi katingali henteu? Kantenan katingali. Katingali tapi teu katempo ku panon lahirnya. Tah nu harti dina panon teh aya rekaman. Katingali dina panon ayeuna ku Nyai Bandung. Kantenan. Berarti Nyai teh geus bisa ngarekam eta dina panon kota Bandung. Leres kitu. Ku bisa ngarekam eta teh meureun ku geus nyaho teh ya. Tah eta dina cepil aya rekaman. Kitu. Gara mangga kadangu keneh soanten tuang ibu kapungkur. Weh kantenan. Kadangu keneh. Masih nyengcelak keneh. Masih kadangu keneh nganung harti dina ceuli ge aya rekaman. Aya rekaman. Dina irung oge aya rekaman. Leres. Kaangseul keneh ayeuna ti kotok. Kitu bauna. Pasti kitu bauna teh nya. Benten sareng seungitna kadu. Benten. Ari kadu sareng nangka benten. Oh, katenan. Tah di dieu ieu aya rekaman dina irung oge. Tah ayeuna penakeun nu ngarekamna saha. Tah, nya. Numawi beuki dieu beuki lebet. Leres. Ulah lalawara ieu. Ulah lalawara. Karaos henteu? Karaos. Lamun karasa geura prak atuh geura rumasa parintahna geura gugu. Ti samat ayeuna kahareup geura prak geura beungbeuratan ku kahadean. Ku kahadean. Insyaallah margi dina kateranganana oge kitu. Moal saha deui anu bakal bisa dibawa ka itu lintang ti amal perbuatan urang boh hadena boh goreng. Gorengna. Boh gorengna. Iya iya. Amal hade bakal kabawa hadena, amal goreng bakal kabawa gorengna. Di dieu kantun milih nah urang teh mending maan amal anu hade, mending maan amal anu goreng. Nu hade. Tangtos sadayana oge palajana amal anu hade nya. Nu di dieu, mangga emutan. Mangga lenyepan, mangga raoskeun sakur anu parantos sangemkeun ku pribados neme. Jadi yakin ieu teh nikmat gede nikmat leutik teh henteu tebih. Upami diraraoskeun mah ku urang. Tadi dieu upami parantos ngarasakeun kitu jadi ibadah urang ka pangeran teh nyaeta moal kabobodo tenyo moal kasemaran tingali margi seueur anu ibadah ka pangeran ngarepkeun ganjaran. Ngarepkeun dikawinkeun ka widadari. Tah ieu teh ngandung harti kabobodo tenyo kasemaran tingali. Jadi ibadahna ka pangeran teh lamun kitu mah sanes karena Allah, tapi ibadahna ka pangeran teh karena ganjaran. Sareng karena hayang dikawinkeun ka widadari. Urang contohan ibadahnya ayeuna aya budak. Budak ku bapakna dititah mandi jang geura mandi. Lamun ujang henteu mandi, engke ku bapak digebugan. Tirikinya budak teh mandi da sieun digebugan. Digebugan. Enjingna jang mandi jig bager, lamun ujang mandi engke dipangmeserkeun momobilan. Tirikinya budak teh mandi. Jadi mandina eta budak teh karena dibibi dibibita. Tapi kolot mandi tirikinya ku sorangan. Hideng ku sorangan. Tak ibadah ka pangeran oge kulantaran neme parantos karasa eta nikmat gede nikmat leutik mangga atuh bade moal. Bade. Lamun erek-erek lamun moal moal. Daker araranjeun ke kene. Urang-urang kene cilaka jeung salametna jalma gumantung kana amal perbuatanna. Perbuatanna tuh. Itu perbuatanna. Itu perbuatanna. Jadi eta atuh amal urang. Nya. Nah, ayeuna tadi parantos disangemkeun ngeunaan juri. Ulah. Maju ka keung ieu mah ya. Margi kieu, kieu ieu. Maju ka keung ieu mah. Maju ka keung ieu. Awas. Jurig. Ai jurig teh ngaran. Eta ngaran jurig teh meunang jelema. Tuh. Nu mawi di dieu supados ulah sieun ku jurig ieu. Mohon, mohon. Margi upami urang sieun ku jurig cilaka ku pamola sora. Contona wae, ayeuna urang ini ti imah. Dek ngaliwatan leumpang sakitu kilometer. Sedangkeun di tengah-tengahna teh aya rungkun, eta ngaliwat kana rungkun eta teh sok sieun rata-rata geuning nya. Padahal kasieun geus dibawa ti imah. Contona bae ayeuna urang dek indit ah nyeta euy urang warek indit ka itu teh. Dina pelbah rungkun tarada keung teh. Jadi eta kakeung jeung kasieun teh geus aya di imah. Di imah. Ngaliwat teh kana rungkun eta da kulantaran kasieun dibawa ti imah. Aya nu ngorosak kadang-kadang lumpat. Nya. Kadang-kadang lu lumpat tita cilaka. Jadi eta cilakana teh ku pamola sora. Puguh-puguh nu ngorosak mah ka kada. Tah ayeuna supados ulah sieun ku jurig. Supados ulah cilaka ku pamola sorangan ku sim kuring ayeuna urang guar ti kawit. Nya ieu. Leres. Allah Subhanahu wa taala ngayakeun makhluk nyaeta manusia jeung jin. Di eta dua makhluk dibagi-bagi. Di jin aya dua, nyaeta hiji jin kafir, dua jin Islam. Di manusia oge kitu, nyaeta aya manusia kafir, aya manusia Islam. Ngan di dua makhluk ieu beda. Ai jin mah barang lemes anu teu katempo ku panon jelema. Tapi ai jelema mah barang ka kasar anu katempo ku panon lahir. Tadi disangemkeun aya jin kafir, aya jin Islam. Manusia ge kitu. Tah di dua makhluk ieu nyaeta meunang parentah pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala. Ngan supaya nyengsang ibadahna manusia nyaeta kuat jeung henteu na imanna manusia. Pangeran ngayakeun makhluk hiji pikeun ngagoda manusia nyaeta makhluk anu baong bedegong anu diciptakeun tina bahan seuneu nyaeta disifatna setan. Setan. Ari eta setan leuwih lemes tibatan jin. Tuh, gaibna teh. Lemes deui. Leuwih lemes. Teuing kumaha ngahampelasna tah. Oh, resang. Tah. Nyaeta pikeun ngagoda jin supaya jin pinah kana jin kafir. Kahayang setan ieu nya ieu. Da setan mah digugu ku urang setan moal untung, setan teu digugu ku urang setan moal rugi. Ngan anu sok rugi jeung untung teh lintang ti urang sarea. Kitu tah. Nyaeta samemeh eta setan ngagoda ka jelema teh, eta setan teh sok ngagoda ka jin heula ka barang lemes teh. Ka urang teh. Bus we eta setan teh ka jin. Di mana-mana eta jin anu kasetanan jadi jin ka kafir. Jin kafir anu nentang kana hukum-hukum pangeran. Anu teu hayang migawe bener. Tah, jadi yakin eta jin teh anu kasetanan teh lumpat kana kai. Kai naon tah? Di mana aya nu ngaliwat jelema sok dieneuk-eneuk. Kai Alpasiah? Tah, eta disebatna jurig ku jelema. Ngan di dieu baca ku urang margi urang mah ditetelakeun dina katerangan urang sararea salaku manusia teh diwajibkeun tapakur, tadakur sareng tasawur. Pikiran ku urang. Da sanes dina kai waru eta jurig teh. Sanes dina kai Albasiah. Sanes dina kai haur. Sanes dina kai mala. Tapi eta jin anu kasetanan anu eunteup dina kai teh disebutna jurig teh sanes eunteup dina kai caringin tapi di kai ewon, kai jai, kai iin, kai ugan, kai ajat, jeung kai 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 asep jeung sajabana eta. Kai omir tah nu matak saur sepuh kapungkur aya kieu. Euy, hayang nyaho maneh jurig. Kitu nya saur sepuh kapungkur gini nya. Lamun hayang nyaho jurig cenah rupana jiga hurang, gedena segede munding. Baheula ikologinya ya. Baheula ya. Jadi eta lamun dipikiran dibulak-balik ku urang, lain rupana jiga hurang tapi rupana jiga urang, gedena segede kuring. Jadi jurig teh maneh-maneh keneh i. Nu mata kade bisa jadi jurig sia teh. Ulah marakayangan mah. Ulah marakayangan. Tah, pikeun ngahinarkeun eta kajadiannya eta anu penting urang teh beragama. Tuh. Iya iya. Sawios ngarepotkeun. Aduh ampun teh. Ningkat harga aing ge ieu geura. Apa nya kitu nya? Duh, ampun teh. Tah kitu. Kartos acan. Kartosnya? Karaos wali. Jadi omat urang teh sarerea ulah musyrik. Uninga hartosna musyrik? Hartosna musyrik teh mangeran dua. Contohna kieu kumaha ieu nya ieu, dangukeun geura ieu. Ayeuna urang tadi dicaritakeun urang sok ngaliwat kana rungkun. Rata-rata ning jelema nya aing ngaliwat ka rungkun sok luak lieuk. Bari jeung sok ngucapkeun kieu geuning na sungutna teh kadenge ku dewek. Punten nu kagungan di dieu jadinya. Punten nu kagungan di dieu bade ngiring ngalangkung. Nah eta nu rungkun teh nu si eta kitu. Gara mangga emut. Leres. Ya da lain nu si eta. Nya nya. Nya. Aing ngaliwat kana rungkun nepi ka dedengkuan urang teh naon? Dedepongan. Dedepongan. Bari jeung nyebutkeun punten ka nu kagungan di dinya. Ari ngaliwat ka hareupeun indung bapa sanajan ngadupak oge kana irung teh punten-punten acan. Bingung na teh kira-kira nya. Kitu. Panitia nu tekun panitia. Kitu. Kitu won. Panitia keur ka Bandungan. Disangkai maneh boga sobat kieu alus bener karasa ku aki euy. Bener karasa heueuh bener teh mama cepot bener da aki mah kakara ngadeng anu model kieu. Duh alhamdulillah. Sabaraha teh mayarna euy? Bayarna eta ajengan sabaraha? 200 ki. 200. Heuh PHP-keun duitna ka aki. Heeh, mangga we ka aki we engke mah. Tah kitu mah saderek. Naon eta teh ribut belah dinya? Biasa. Cicing aki-aki pewet mah cicing. Aduh, ampun deui ya. Nah, urang teras kieu nya. Nu mawi dina rasan dieu kade. Urang sadayana nyaeta cing bisa nyingkahan eta nu ngagoda eta jurig anu aya dina hate urang. Seueur dina hate urang teh gaib-gaib teh nu nitah bener, nu nitah salah. Nyaeta nu nitah bener mah tugas pangeran teh anu nurun-nurunkeun wahyu anu nya mangga we emut, mangga we rasakeun, mangga we penakeun ku salira, ai dibejaan ku sim kuring mah engkena bilih aya hal-hal anu teu dipikarepan. Anu penting urang mah ayeuna bener bager sadayana nya. Leres. Dina hate ge urang teh aya nu nitah salah, nu mawi di mana-mana aya nu parentah salah dina hate geuwat singkahan. Singkahan. Margi wujud urang salaku manusia teh lir ibarat hiji imah. Imah kosong nu asup teh reungit, cucunguk, beurit, kekebul. Di imah kosong nih nya? Mohon. Panginten kasakseni ku sadayana. Tak ayeuna saorana atuh aya nu ngeusian mah datang ke kebul dipel. Disapu-sapukeun nya. Aya runtah disapukeun, aya kekebul dipel, aya reungit diobat nyamukan. Aya cucunguk disemprot ku raid atawa ku bagong, ku baygon. Anu mawi dina rasan dieu urang teh sadayana dina hate teh mangga geura bersihan we hate anjeun sadayana. Margi naon? Pangeran meuntena ka manusa teu dumasar kana rupa jeung pangkat tapi gumantung kana kabersihan ati. Nu mawi mangga geura bebersih. Wujudna geura bersihan ku jalan mani, hate oge geura bersihan ku jalan tolabul ilmi. Nu mawi aya pangaosan breng contohan ku urang sadayana. Aya anu ngaos itu ieu der barengan ku urang. Tablegan. Masjid Jumaahan urang mah ulah nepi ka aya aturan kieu ku bedana naon bedana golongan sabab dina Islam teh ayeuna teh geus loba golongan teh aya golongan itu aya golongan ieu tak urang mah nyieun kahadean ka batur ulah kahalangan ku golongan dek abus ka masjid ulah kahalangan ku golongan dumes itu mah golongan anak masjidna haroream asup ka masjid eta mah ulah margi golongan itu dulur urang golongan ieu baraya urang anu penting urang mah cing akur. Akur mama. Cing akur urang masyarakat. Margi agama turuna ke alam dunya lain keur alat pasea. Margi turuna agama ke alam dunya sanes kangge alat debat. Agama turuna ke alam dunya teh kangge ngamankeun nu pasea. Nu pasea. Agama teruna ka alam dunya teh nyaeta kangge ngamankeun nu darebat. Urang mah aya ti golongan itu keur pangaosan sup. Tadi oge ceuk pangeran ulah nempo rupa jeung pangkat, ulah nempo golongan jelema, tapi tempo didikan jeung atikanana sabab eta ayat-ayat kami anu dibikeun, anu dicaritakeun. Peke da rata-rata geuning nya anu pangaosan dataran nitah salah. Sararea oge nitah bener. Nu mawi di dieu gugu urang mah. Sadayana oge baraya urang. Komo ayeuna urang merdeka anu geus sakitu taun. Era masih keneh dordar parasea. Numawi dina sadi kade cing hati-hati. Sing getol ka masjid namanya. Sing getol ka masjid. Ulah ngadon sare ieu mah balikna beuh ini ka masjid jeung anu heueuh. Datang ka masjid kerek. Aya teh harita baraya kuring anu ti Medan. Sim kuring boga baraya ti Medan datang ka imah kuring. Bari manehna teh geus abus agama Islam. Init ka masjid. Meureun sendalna teh patuker dek balik ti masjid teh. Heueuh. Teu bisa bahasa Sunda. Orang Medan teh geuning nya lagamna teh kitu. Jadi sina saya ini kemana itu? Tah kitu euy lagamna teh. Sina saya ini kemana? Coba ceritakan sina saya ini kemana? Aya nu nyaritakeun urang Sunda, Pahili panginten Pak. Hah? Pahili itu orang mana itu Pahili? Pahili. Di marukana ngaran jelema urangnya Pahili teh. Sanes Pak, Pagentos. Nah, jadi Pahili dan Pagentos itu orang-orang jahat duananya. Oh. Demi Allah aing mah. Gitu tah. Aduh, ampun jeng. Nu kade di dieu. Sadayana cing emut. Yen urang salaku manusia anu hirupna di alam dunya perlu nyatana ibadah ka pangeran, ngalaksanakeun naon nu paha parentah, ngajauhan cegahanana. Pan benten cintana ka Allah sareng cintana ka kabogoh pan benten. Ai cintana ka Allah mah urang teh kedah nebihan laranganana, ai cinta ka kabogoh mah urang teh kedah nyaketan laranganana. Aduh ampun. Oh, ieu mah humorna we nya. Oh, ulah ngeluwut wae urang teh bingung mikiran hal-hal anu teu dipikarep. Pangreuah-reuah nya mah. Tah kitu. Mawi kade. Mangga mah. Tah ayeuna atuh pamungkasna urang geus mineng ku urang ka Bandungan saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan ganti taun yen eta teh hiji panggeuing sangkan urang buru-buru si horeng si mana horeng amuing rajana amuing geuning di ieu dunya teh teu lana. Hiji mangsa ajal teh tereh tumiba mangsana di ala nyawa atuh nya kitu urang mah geuning di alam dunya ieu teh beuki lila umur teh urang sararea beuki ngorotan liang kubur urang geus ngadeuketan kulit ngolotan kulit kulit ngolotan geura mangfaatkeun eta awak ngora saacana datang kolot geura mangfaatkeun eta kulit lemes saacana datang peot geura mangfaatkeun eta cager saacana datang gering geura mangfaatkeun eta hirup saacana ajal tumiba. Tingali itu parentuna tutungul geura tingali itu paragpagna pajaratan urang sararea ge bakal ki kitu. Mawi cing hati-hati sadayana cing hati-hati cenah geuning baheula dina eta ni keur sakola ning akang kungsi baheula sakola SD nya. Aya lagu eta teh geuning Asmarandana kitu ceuk guru ayeuna mah jarang ning dilagukeun di sakola-sakola teh nya. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae ana sok kasasar nyalampah nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan. Baheula baheula teh rek mah ulah lalawora nu mawi dina sandieu saleresna urang riungan di dieu teh muga-muga wae aya hikmahna. Muga-muga aya turutanana. Amin. Muga-muga sadayana anu ngariung di dieu nyaeta sing kengeng magbiro Allah Subhanahu wa taala. Amin. Atuh sakali deui ti pribados agung saucukup lumur jemar hapuntena anu kateda ti luhur sausap rambut ti handapna sausap dampa tina naon nu piha kalepatan muga ulah kira ngamaklumna tadi oge pan akang mah hirup teu bodo-bodo acan nyaeta anu ieu sasat tebih tina marganing utami anggang tina marganing utama jauh tina rasa alus hukituna lepatna eta mah tina kakaliruan kalepatan pribados salaku manusia atuh leresna bae tina agama atuh ramana cing soleh da tadi oge pan cita-citana ramana teh ieu murang kalih teh cing jadi jelema anu anu soleh moal tiasa soleh upami ramana henteu soleh aya ieu Nyaeta katerangan anu unggalna 100 tahun budak can lahir ka dunya kudu geus dididik. Jadi hartosna teh ieu teh ngandung harti urang teh kedah ngadidik diri ti kiwari, kedah ngawarah awak ti ayeuna sangkan anak incu buyut bao jangawareng udeg-udeg ka kait siwur urang teh nyaeta aya dina penangtayungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rupina ku pribados sakitu tuh salamet we sadayana ieu nya. Mugia mugia bae cing aya dina kasalametan boh lahirna boh batina. Urang ke kapayun tiasa ditepangkeun deui, urang pungkas we ku wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.